Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana kumaha daramang. Wilujeng tepang deui sareng pajaya dina pangajaran bahasa Sunda di kelas 3. Dinten ieu urang bade belajar ngeunaan kecap panyeluk jeung kalimah wawaran. Nah, tujuan pembelajaran, siswa dapat menjelaskan fungsi dari kecap panyeluk jeung kalimah wawaran serta mengaplikasikannya dalam kalimat dengan percaya diri serta menambah kosakata dalam bahasa Sunda. Ya, kecap panyeluk. Kecap panyeluk nyaeta kecap anu nuduhkeun kaluarna rasa. Rasa nu dikaluarkeunna bisa rasa bunga, nyeri, sieun, atawa kaget, atawa heran. Ya, artinya kecap panyeluk yaitu kata yang menunjukkan keluarnya rasa. Rasa yang dikeluarkannya bisa rasa senang, sakit, takut, atau kaget, atau heran. Contoh kecap panyeluk. Nih, contohnya seperti ini. Nu nuduhkeun rasa bunga yang menunjukkan rasa senang. Contohnya asik, asoy, amboy, jeung sajabana, dan seterusnya. Yang kedua, nu nuduhkeun rasa nyeri yang menunjukkan rasa sakit. Contohnya aduh, adow, alah ieung, haduh, jeung sajabana atau dan seterusnya. Nu katilu, yang ketiga, nu nuduhkeun rasa sieun yang menunjukkan rasa takut. Contohnya hi, astaga, ampun, tobat, jeung sajabana dan seterusnya. Nu kaopat, yang keempat ya. Nu nuduhkeun rasa kaget atawa heran yang menunjukkan rasa kaget atau heran. Contohnya hah? Wow, buset, jeung sajabana atau dan seterusnya. Contoh kecap panyeluk dina kalimah. Contoh kecap panyeluk dalam kalimah. Yang pertama, aduh, ieu suku nyeri kacugak paku. Nu kadua, hah? Naha geuning aya oray huluna 2. Nu katilu, hih, eta naon anu ngajleung dinu poek. Nah, kata aduh, ha, dan hi itu adalah contoh kecap panyeluk atau yang menunjukkan rasa. Aduh berarti rasa sakit. Ha, ini rasa apa tadi? Rasa kaget. Dan hi itu rasa takut. Selanjutnya, nah itu yang tadi telah kita bahas tentang kecap panyeluk, ya.
Yang selanjutnya kita akan bahas kalimat wawaran atau kalimat pemberitahuan. Bisa disebut juga kalimat berita atau pemberitaan. Ya, artinya kalimah wawaran nyaeta kalimah nugunana pikeun nepikeun beja atawa ngawawarkeun hiji perkara ka batur. Dina wangun kalimah wawaran ditungtungan ku tanda titik. Nah, artinya kalimat pemberitahuan yaitu kalimat yang berfungsi untuk menyampaikan berita atau memberitahukan suatu perkara kepada orang lain. Di dalam bentuk kalimat pemberitahuan diakhiri dengan tanda titik. Ingat ya, tanda titik, bukan koma, bukan tanda seru, ya. Itu cirinya. Ciri utama dari kalimat wawaran atau kalimat pemberitahuan adalah di akhir kalimat menggunakan tanda titik. Nah, di sini ada contohnya. Contoh kalimat wawaran. Yang pertama, abdi mah bade mios pasa sore. Nu kadua, bapak angkat ka Surabaya. Nu katilu, Mang Asep tuang di warung. Nah, artinya contoh kalimat pemberitahuan. 1. Saya mau berangkat sore hari. 2. Bapak berangkat ke Surabaya. 3. Mang Asep makan di warung. Nah, lihat ketiga contoh ini, kalimat ini diakhiri dengan tanda titik-titik. Yang ini juga ada titiknya dan yang ketiga juga ada titiknya. Itu ciri utamanya kalimat wawaran atau kalimat pemberitahuan. Baik, sampai di sini materi kita tentang kalimat wawaran dan kecap panyeluk. Mudah-mudahan kalian bisa memahami isi materi ini. Sekian dari Bapak, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.